أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man nu'amirhu jeung sing saha anu dipanjangkeun umurna nunakishu fil khalqi ku kami bakal dibalikeun deui kana kajadian awalna. Afala ya'qilun naha maranehanana teu mikiran eta. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah, sabadana urang ngebahas ngeunaan kesibukan penghuni surga yang kesibukan penghuni neraka. Eta teh tos loncat heula. Kedah aya karateg hate yan urang hayang ka surga jeung oge karateg kasieun dina hate urang abus kana neraka. Nah, itu naon? Lamun urang sadayana ditanya da sigana kabehana nanya hoyong lebet ka surga gitu. Mun hoyong lebet ka surga sok geura marangot. Nya da mah bisa abu surga ai teu maot heula mah. Apa-apa surga mah benten dunia. Benten alam, benten dunia nya benten alam. Alamna sareng alam anu dunia. Jadi lamun hoyong lebet ka surga nya wayahna kedah maot heula. Ai maot teh siga panto. Mautu babun wana sudah hilun. Kematian itu seperti pintu dan setiap manusia pasti akan memasukinya. Ibarat pintu, maka kematian itu tidak lama. Tak anu panto mangaliwat teu lila. Tong dugikeun ka urang sadayana mikasieun kana perkara anu teu lila. Justru sabadana lebet kana eta panto eta nu kudu dipikasieun mah. Lamun urang misalna lebet ka rumah hantu. Sieunna teh di pantona atau di jerona? Nah, lebetna di pantona mah sieun teu asieun sarua. Nah, cuman waktunya itu jedanya tidak terlalu lama kalau pintu. Bus bus da eueuh nu betah dina lawang panto kecuali nu hayang nontotkeun jodoh. Ya abi jodohna loba wae cenah rek ditongtotkeun cici. Ah eta mah khurafat Ibu. Nah, manusia itu di dunia ini harus disadari bahwa dunia itu adalah tempat persinggahan, bukan tempat untuk menetap. Di dalam Al-Qur'an ketika Allah Subhanahu wa taala telah mengusir Nabi Adam ke dunia, Allah mengatakan qala fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Di sana kamu akan hidup di dunia itu, di sana kamu akan meninggal dan dari bumi tersebutlah kamu nanti akan dibangkitkan, dikeluarkan. Dugikeun kasebatkeun mustaqarrun wa mataun, tempat tinggal dan juga tempat untuk bersenang-senang. Jadi di dunia mah cicing teh kudu senang, entong dibikin pusing. Dan dunia mah tempat kesenangan. Ya keur mah tempat kesenangan dibikin pusing, kan ngadon teu betah gitu. Tak aya nu teu betah mah geuningan meuli tali rapia we abi
sudah kuat militer rapi. Nah, Timbar rahmakumullah, itu bumi itu disebutkan sebagai tempat ketetapan. Nah, ke tempat ketetapan itu diberikan jatah bagi tiap manusia. Jatahnya itu disebut sebagai ajal. Jadi ajal mah lila nganggo hamzah ajal. Lamun gancang mah nganggo ain ajal. Al ajalatu minas syaiton. Gurung gusuh teh ti setan teh nganggo ain ajala. Ta eta mah karakter manusia wa kana insanu uliko ajula. Jeung jalma mah cenah diciptakeunna oge gurung gusuh. Tak resepna teh buru-buru. Nya resepna teh buru-buru. Nah, ajal itu adalah yang ditentukan. Nah, ketika dikatakan likuli umatin ajal, bagi setiap umat itu ada waktu yang sudah ditentukan. Demikian pula bagi manusia ada waktu yang sudah ditentukan. Iraha ditentukan anak. Nah, ini mah innallaha indahu ilmu sa'ah. Allah anu terang ngeunaan kiamat. Wa matadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Jangankan kematiannya iraha, tempat nawai di mana mautna ge teu apaleun. Abi mangke mautna yang di Jati Handap. Yang di Jati Handap sih. Ame seueur nu nyolatan. Oh, ai PT Bu. Ameng anu tebih di ditu mautna teh. Tah teh keur ngajugjug ajal teh nepi ka dinya. Jamaman ukur kahayang hungkul. Da sabenerna mah da aya tempat sadayana oge teh tempat anu hade. Nah, ngan ulah mah dina tempat-tempat anu memang jadi tuh mah bemaksiateun. Eta kerja maja manu iman mah ulah ngadeuketan teh kana tempat dosa di abus teu meunang ngadeuketan ge teu meunang. Bisi urang teh teu apanya cenah ieu aya diskotik, nyuhan lah di diskotik. Teh malaikat Ijrail ngaliwat, ieu nu ditehangan teh. Dipunut di diskotik. Kan jadi riweuh Ustaz Miftah. Seorang ustad ditemukan. Kan jadi goreng pada mah kengiuhan eta teh. Tang kemah mengiuhan tong di diskotik, Bu, di jero sekalian. Nah, itu menjadi harus menghindari tempat-tempat yang tuhmah. Tempat yang tuhmah, tempat yang tuhmah. Maka kerja-jama anu tos caket karena kematian mah kudu leuwih resep teh ka tempat-tempat anu hade, leuwih deukeut ka masjid, leuwih deukeut ka tempat majelis taklim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nakdirkeun urang ngantunkeun teh di tempat anu sae. Jeung kitu oge setiap manusia itu akan mati berdasarkan kebiasaannya. Ya. Nu biasa kabiasaanana nyanyi teh seueur kacaritakeun maotna keur nyanyi. Nu biasa keur main bola main bola. Nu biasa keur tuang. Dan itu ternyata diinginkan oleh sahabat Khalid bin Walid, orang yang sudah berperang dengan banyak puluhan perang. Kemudian menginginkan mati syahid, Bu. Lamun erek perang teh panghareupna lain pang tukangna, tapi teu maot-maot. Teu maot-maot. Ternyata maotna teh di luhureun kasur. Pas bade diibakan hampir 70 bekas sayatan pedang, tusukan panah, kemudian juga tombak itu ada di dalam tubuhnya. Ya cincin ini ya teh bener-bener perang teh gitu. Nah itu namanya teh ajal. Jadi waktu yang telah ditentukan habisna teh ajal. Bahasa urang mah naonnya? Lamun gaduh sametan teh. Gaduh sametan. Oh, tukang nu boga hutang mah apa? Tah, jatuh tempo. Tah. Si tempo teh hartina teh ajal, waktu yang telah ditetapkan. Nah, itu juga umur manusia juga ada ajalnya, ada waktu habis yang ditetapkan.
tah salila dibere nepikeun ka beak waktuna naon ngaranna? Kan borojo lahir berarti hirup. Tah terus we engke nepikeun ka beak ajal namina teh jatuh tempo. Salila ti borojo nepikeun ka waktuna ajalna datang naon ngaranna? Mun hirup disebutna naon? Masa aktif nyawe da pulsa masa aktif segala. Perjalanan ini begitu memilukan. Perjalanan hidup mohon ya berdasarkan waktuna kan. Ketika borojo lahir, ketika maut ajal. Selama ti borojo nepikeun ka maut disebutna umur atau usia bahasa urang mah nya faktor U biasalah abdi ngertosnya ini hal rese. Umur namina teh dina bahasa Al-Qur'an mah tah kalimat amaro itu dari kalimat umurnya, umur itu berasal dari kalimat amaro. Amaro itu artinya itu adalah tinggal, menetap. Kenapa orang yang masih ada umur hirup? Mohon. Kelirinya. Jadi umur teh artina tinggal, menetap. Kunaon jalma anu masih kene hirup disebut nate aya kene umurna. Artina ruh anu dititipkeun ku Allah teh masih tinggal di dalam jasadna. Ketika umurnya itu telah habis, maka si ruhnya itu tidak tinggal lagi di dalam badannya karena ajalnya sudah habis. Nah, jadi umur teh hartosna tinggal menetap. Makna yang lain, umur itu disebut dengan imarah. Imarah itu asa hatinya itu seperti tanda. Jadi cirina anu hirup teh kudu aya tandaan. Ya, minimal ngarenghap. Nya anu carana cirina anu hirup mah kudu aya tandaan hirupna minimal ngarenghap. Tah kudu dibedakeun jeung anu maot. Nu maot ge boga ciri, cirina teh teu ngarenghap. Tah tapi keur anu hirup mah laingan ukur bisa ngarenghap, kudu bisa ngalakukeun amal soleh, kudu bisa produktif, hirup mere manfaat minimal ke diri sorangan, ta eta nu disebut hirup teh. Ya, mere manfaat minimal ka diri sorangan. Tas karaos teu acan hirup urang mere manfaat ke diri urang sorangan. Terus kalatos kan? Ya, enggak we eta. Oh atos ustaz cenah ku sabab abi hirup, abi bisa ngopi, bisa tua. Nah, tapi yang paling pokok dari manfaat itu adalah manfaat yang hakiki, yang kekal nanti ku hirup teh urang engke ketika dibangkitkan di kehidupan kedua mere manfaat, bermanfaat lain nyilakakeun hirup teh. Ku alatan naon dipake tabungan amal soleh. Ta eta hirup nu manfaat mah teu kudu jauh-jauh mikiran keur batur. Keur diri urang sorangan geus karasa can manfaat. Da sok aya babasan, yeuh cenah keur bekal abi di akhirat. Keur bekal abi di akhirat. Ta eta teh keur mere manfaat keur urang sorangan, hakikatna mah lain keur batur. Nah, jadi umur itu adalah waktu ketika masih menetapnya ruh di dalam jasad manusia. Ketika sudah tidak lagi menetap, maka ajalnya sudah tiba, dan itulah yang disebut sebagai kematian. Nah, ibu, lamun misalnya umur atau usia hoyong panjang, hoyong pondok. Ibu resep nu pondok, nu panjang. Mending panjangnya. Panjang sabaraha? Sabaraha panjang teh? Kan Nabi Adam saurna 1000 tahun.
Nabi Nuh 850 tahun. Kita usianya itu panjang pisan cek urang. Ibu hayang panjang umur. Tapi ten harus panjang-panjang teuing Bu Haji. Hoyong panjang teu. Hoyongnya panjang mah tambahan hoyong ibadah segala. Hoyong panjang, hoyong pondok gitu we hese. Hoyong panjang. Tanya hoyong sabaraha panjangna. Bingung cenanya. Oh, tuh abi bisi bingung mah pasihan. 200? Nah, kok yang panjang? Pasihan 200 alim. Atau dikirangan 150? Alim kan. 100 atau 100? Alim? Alim. Sabaraha tuh hoyong? Mohon sabaraha kana pika hoyong mah kumaha urang lain kumaha nu masihan. Hoyong sabaraha? Konkret 65 kumaha lamun misalna teh enak Yusuf sabaraha Bu? Enak sabaraha? Keuneuk 3 atau 2 tahun deui? Tapi lamun misalna ku Allah teh Bu, tos genep 5 ditambihan deui bios. Berarti bonus aya keneh waktos kanggo nambihan amal soleh. Aya di mantun nyebat tadi? Ternyata kitu emang bener Bu. Jadi umur panjang teh ke zaman umat Nabi Muhammad mah nu disebut panjang teh sakitu. Anu tos mencapai 41 sampai 70 tahun. Tadi disebutna panjang umur. Anu usiana 40 sampai ke bawah tadi disebutna pondok umur. Nu ngantunkeun 40 kahandap disebut pondok umur. Nu ngantunkeun 40 hiji kaluhur sebatna teh panjang umur. Nah disebutkan panjang umur, pondok umur karena titik balik manusia itu kematangan kedewasaannya ada di usia 40 tahun. Jadi lamun geus 40 tahun patiji geus balik pikir, geus ngalempengkeun paniatan, geus teu mikiran deui dunya mah da kitu-kitu keneh. Nah, berarti dia tuh ketika diberikan waktu sampai 70 tahun, nah dia itu sudah disebut panjang umur. Nah berarti lamun misalnya orang sadayana panjang umur teh di angka rentang maksimal 70 tahun anu langkung ti 70 ta eta teh tos dipaparin deui umur ieu basana nu amirhu ku kami dipanjangan deui umurna artina lain tina asalna 70 ditambahan tapi kebiasaan jelema biasana 70 tahun tah nu ieu mah dibere 80 tahun teh dipaparin panjang umur. Nah, panjang umur nu amirhu 80 tahun teh tos disebutna dipaparin panjang umur teh tos jeung bonusna. Ayatan nyetangna Masehi atau Hijriah? Ulah. Ibu tadi ayeuna genep 3. Masehi Hijriah? Masehinya da tahun kalahiranana tanggal kalahiranna Masehi. Ai malaikat Ijrail nyebutna Masehi Hijriah. Lah. Atau kira-kira Masehi Hijriah. Nah, lamun kanggo ninggal kadinya tinggal Nabi Muhammad ngantunkeunana usia sabaraha? 60 teh Masehi Hijriah. Tak kedingan 13 tahun 23 tahun setelah hijrah atau 13 tahun setelah hijrahnya. Nah, umurnya itu berarti di Hijriah. Berarti malaikat Ijrail teh
nangtoskeun umur urang teh berdasarkan kalender Hijriah. Untung kalender abdi mah cenah Hijriah di bumi. Nah maka dibentenkeun punten. Selisih antara tahun Masehi dan tahun Hijriah itu dalam 1 tahun, dalam 1 tahun itu 11 hari. Jadi kalau misalnya Masehi itu 365 hari, di Hijriah itu 355 hari. Nah, berarti lamun misalnya 60 tahun eta teh geus 300 seberapa sisana 11 teh dalam 1 tahun. Berarti 110 110, berarti 660 hari. Beda nate lamun usia 60 tahun selisih nate 660 hari. Berarti eta teh Bu aya selisih 2 tahun antara perhetangan Masehi jeung Hijriah. Berarti ibu mun tadi usia 63 tahun teh cek ibu, cek Ijroil mah geus 65 kade Bu. Nya abi anu tos 30 kepala tilunya kan biasanya kepala 2 enak kepala tilu tiluna. Nah berarti eta teh geus leuwihna teh selisihna 1 tahun di hitungan kalender Hijriah. Mun ayeuna misalna 30 hiji misalna ini ulah misalnya abi 30 hiji dah hakikat nama tos 32 tahun di hetangan kalender Hijriah. Jadi per 30 tahun itu nambah 1 tahun kade. Nah itu jadi umur itu disebut seperti itu imarah, tanda bertambahnya waktu, bertambahnya umur itu adalah tanda. Tanda apa? Tanda bahwa waktu untuk menetapnya itu semakin habis. Beki beak sesakna, gitunya tinggal ngantosan sisakna. Nah, iwatimar rahimakumullah, oleh Allah Subhanahu wa taala dikatakan wa man nu'ammirhu nunakishu fil khalqi. Ciri-ciri orang yang ditambah dipanjangkan umurnya itu adalah nunakishu fil khalqi, adalah akan kami kembalikan dia pada kejadian asalnya. Ini sama dengan yang disebutkan oleh Allah dalam surat Ar-Rum. Nah, Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin, Allah yang menjadikan kalian dari lemah. Summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan, kemudian menjadikan setelah kelemahan itu menjadi kuat. Summa ja'ala min ba'di quwwatin, kemudian menjadikan setelah kuat itu dha'fan wa syaibah, menjadi lemah dan beruban. Nah, itu proses Bu. Terus kata wisnya tina lemah. Berarti lamun dibalikeun deui kana kejadian awalna urang kuat lemah. Lemahnya asana teh lemah. Nah, lemahna teh Bu, kieu rumusna dina Al-Qur'an mah. Kalau ada kalimat yang sama dalam satu ayat diulang, eta teh artina beda. Mata senah Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin itu Allah yang menjadikan kalian dari lemah. Lemah nu kahiji mah maksudna teh dari tanah ketidakadaan. Summa ja'ala min ba'di dha'fin, kemudian Allah menjadikan dari lemah, bukan lemah nu kahiji mah naon? Dari tanah. Kemudian menjadikan lemah yang kedua itu artinya adalah dari bayi. Setelah jadi bayi, maka Allah menjadikan kuatan, menjadi kuat anak-anak remaja. Kemudian setelah itu summa ja'ala min ba'di quwwatin, bukan remaja lagi, tapi sekarang itu adalah puncak kematangan kedewasaan, usia 40-an. Tete keur meujeuhna Bu, meujeuhna. Kemudian setelah usia 40 maka kami jadikan menjadi lemah lagi. Lain lemah nu kahiji,
lain lemah nu kadua, tapi lemah nu katilu mah hartosna teh menjadi tua tadok mana teh wasyaibatan dan juga beruban. Nah itu adalah siklus yang pasti dialami oleh mereka yang hidup, sanajan misalnya aya nama naon anti aging, anti aging tulisanna anti aging nya anti agingnya naon hartosna teh gayanya anti penuaan. Itu bukan melawan ketuaan, itu hanya memperlambat proses penuaan. Tua kok dilawan orang tua itu mah, orang tua kok dilawan. Jadi proses penuaan itu berjalan pada dasarnya normal. Ada yang berjalannya lebih cepat, ada yang bisa diperlambat, tapi tua nama pasti itu. Nah itu pun juga hanya anti aging itu hanya untuk kulit, ai tulang, ai jantung itu mah tidak diperlambat ketuaannya. Itu melemah seiring dengan pertambahan usia manusia. Nah, kemudian watimar rahimakumullah, maka ini tidak akan bisa dihindari. Tentunya kanggo janten emutan, kulit mulai keriput, mata mulai rabun, jalan mulai bungkuk. Nah, itu adalah proses alamiah yang tidak bisa dihindari. Nah, di dunia barat yang disebut tua itu adalah mereka yang mencapai usia 60 sampai 65. Nah, iwatu iman rahimakumullah, sedangkan di dalam Islam mengenai batasan usia tua, Imam Al-Qurtubi rahimahullah berkata, syaikh orang yang tua adalah orang yang telah melewati 40 tahun. Berdasarkan ini, maka siapa saja yang telah melewati usia 40 tahun hingga akhir ayatnya, ia telah berada dalam fase terakhir kehidupannya. Kan tos tua mah taya deui, teu aya balik deui, jadi tua keladi teu balik deui. Kehidupan manusia itu akan berakhir umumnya pada kisaran 60 hingga 70 tahun. Nah, ini sebagaimana disebutkan dalam hadis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amaru ummati ma baina sittina wa sab'ina. Umur umatku itu antara 60 hingga 70 tahun. Wa aqalluhum man yazuju dalika, dan lebih sedikit orang yang melewati itu. Jadi sana umur nate 60 jeung 70 eta teh ternyata sedikit yang bisa melewati 60 70. Loloba nama di bawah eta. Itu terus diprediksinya ku Nabi Muhammad SAW berdasarkan wahyu ge, termasuk usia itu akan semakin banyak memendek usia itu. Nah iwatimah rahimakumullah, yang harus diwaspadai, Allah menyebutkan wa minkum mayuradu ila ardalil umur, dan di antara kamu ada yang dikembalikan sampai usia sangat tua, sampai dikatakan ardalil umur adalah umur yang menghinakan, tidak bernilai. Nah, likaila ya'lama min ba'di ilmin syai'an, supaya dia tidak lagi mengetahui apa yang dulu dia ketahui ketika masih muda. Ya ceritanya di Ustaz Asep mah. Lebaran ta incu-incutnya ngarumpul di tan aki jeung ninina. Aki sehat. Aki. Kan aki sehat cenanya. Cenah aya ini ka mana? Aya di jero cenah. Cing pangageroankeun cenah. Sini ni geroankeun sini ni. Pas digeroan teh Bu,
si aki teh ngageroan bebeb ka dieu lain cenanya cek incuna teh aki gaya nyebut sini nih bebeb gandeng si aki poho ngaran ini mana saha jadi manggil bebeb teh lainnya poho ngaran ini saha nya untung we teu poho pamajikan oge ieu poho ngaran pamajikan saha mun poho pamajikan kan ribu bisi ngaku-ngaku nu batur. Nah, ibatimah makumullah itu disebut sebagai ardalil umur, waktu yang menghinakan. Kenapa menghinakan? Karena ternyata mulianya manusia itu adalah dengan ilmu pengetahuan. Kusabab apal itu apal ieu manusia itu dinilai wah halus pinter bernilai hidup nate. Tapi ketika sudah tidak mengetahui apa-apa geus loba pohona maka manusia itu sudah seperti tidak bernilai lagi ya teh ku akibat faktor ardalil umur adalah umur yang menghinakan. Nah ai kerja manu iman kitu moal pikun moal cantang tu bu kumaha imana we dieusi ku amal soleh atau henteu. Karena Rasul mengatakan khairukum man tala umuruhu wa hasuna amaluhu. Jadi di antara kalian itu yang paling baik itu adalah umurnya panjang dan amalnya juga bagus. Ya, berarti umur panjang, amalnya bagus, berarti ya teh terhindar dari al-dalil umur yang tadi. Karena dia mengisi kehidupannya itu dengan amal-amal yang bagus, membiasakan pada kebaikan. Syukuring kan tos itu nuju di Pasir Koja aya taman sepuh yuswana teh tos 80 langkung. Eta mabu ka masjid semangat keneh. Terus bari ngantosan magrib ka isya teh surat Al-Waqiah, surat Ar-Rahman, Bu, surat Ad-Dariyat. Apa Bu ditalar? Ditalar. Apa yang ditalar? Nah, padahal sudah usia yang pikun bahasa orang, tapi terhadap hafalan surat itu ternyata tidak membuatnya pikun, tidak membuatnya pikun. Nah, kenapa? Karena si otaknya itu masih tersegarkan oleh Al-Quran. Syarat-syaratnya itu masih terbantu dengan Al-Quran. Nah, kalau misalnya ayeuna ngapakeun Al-Quran, hese babari Bu. Nama ke hese. Nah, justru kusabab hese kete bakal hese poho. Ibu mending gancang apal gancang poho, mending hese apal hese poho. Nah, gancang apa gancang poho? Oh, gancang apa? Hese poho. Mun punten atas usia sakieu mah hese. Hayang kitu teh mun ti babah heula mah usia golden age-nya maksimal usia 16 tahun eta mah keur meujuh-meujuhna dipake ngapakeun rantai gancang bisa gancang. Ayeuna mah punten Bu sagancang-gancang lagi. Tah berarti ayeuna mah urang ngaikhtiaran teh sanajan hese ngapalkeun mudah-mudahan oge hese pohona. Nuhun tak sabab kitu diulangna mun diulang 100 kali eta teh bakal beda jeung diulang 2 kali. Itu lebih lama daya tanam di dalam otakna teh. Tah Allah teh keur mikanya ka ibu lamun misalna ngapakeun hese wae abus. Allah mah nih saya pikeun kacurik ieu kumaha ngapakeun ku teh ina dites teu bisa. Nah, henteu justru Allah teh keur mikanya ibu muka deui, maca deui, ngulang deui. Eta teh Bu pahalana teh kan nambahan teras. Dan tong ada pikeun soe mah kumaha macana.
Nah, itu sampai seperti itu ya. Nah, oleh karena itu, watimar rahimakumullah, kalau ada orang yang meninggal usia 20, usia 30, usia 40, encan pikeun ka bener ibadah, deket ke Allah. Kan eta teh masih kena aya alasan, atuh da abdi teh sibuk keneh neangan kasab, sibuk neangan pasangan, sibuk ngurus budak. Tah, tapi lamun misalna geus 60 tahun can kene deket ke Allah, can kene bener ibadah, alasanna naon? Abi neangan kene kabogoh buat. Tah, ku ala teh moal ditampi geus usia 60 tahun mah jalma loba alasan lamun hese kana ibadah. Sabab sok rek nguruskeun naon deui? Nya rek nguruskeun naon deui? Kunaon fokus teh ka dinya. Dina hartosan atau Ustaz piraku keur tuang kumaha muhun keur tuang, tapi kan tuangna anu 60 jeung tuangna anu 20 30 teh beda. Dina kahayang oge geus teu macem-macem. Nu 20 mah hoyong ieu, hoyong itu. Yang ladana level ieu, level itu. Sok anu 60 tahun hayang mie pedas level 15, ribu. Insyaallah. Tah, ku ala teh geus nu penting mah aya keneh nu abus, alhamdulillah. Tak balik dewe ka nu haripu. Tah eta teh Bu, ku teh keur dipikanya fokuskeun ayeuna mah keur ngeusina teh kanu amal soleh. Nah, tong kababanan deui kunu arane. Punten nya da rek ngameser shadow, rek meser lipen, rek meser bedak. Da ayeuna mah tos teu patos pangaruh Bu. Muhun maksud teh tos eta mah lah nomor kasekian pami ka undangan, pami ieu mah. Muhun mangga ngan ulah jadi prioritas, fokuskeun kanu tadinya mempercantik hati, mempercantik ibadah. Ayeuna mah kitu. Nya eta muhun datang tos insyaallah. Muhun insyaallah tak ada difokuskeun teh ka dinya. Ku Allah moal ditampi. Mun teh hese rek ibadah nepi ka maot eta teh. Babalik pikirna hese mun geus 60 tahun can babalik pikirkeun. Saha eta teh cara ge sanes? Oh sanes. Batur. Ya, mudah-mudahan. Nah, kemudian juga kata Rasul, nah dalam riwayat Imam Muslim Kitabul Iman, salah satun la yukallimuhumullahu yaumil qiyamati, 3 golongan yang tidak akan diajak berbicara oleh Allah, wala yuzakihim wala yanzuru ilaihim, moal dibersihan na dosana, moal direret-reret acan, walahum adabun alim, bakal dibere siksa anu peurih. Kahiji saihun janin, aki-aki jina. Aki-aki jina kene. Walau mau direret-reret acan. Atuh da geus teu pantes ngetrek nagenya. Aki-aki ngetrek. Ka mana? Teu pantes tapi masih kene kitu. Alah, walau teh direret-reret acan kitu mah. Nu kadua wa malikun kadzabun, juga raja yang berdusta, pemimpin yang berdusta, wa ailun mustakbirun, dan orang miskin yang sombong. Wah. Atau orang teh teu beungar-beungar teu sombong-sombong. Mah direret-reret acan. Jadi pantes-pantesna lah gitu. Pantes-pantesna siga tadi aki-aki maksiat, pantes-pantesna. Ya. So, ini maksiat pantes-pantesna. Lamun misalnya parawan joget TikTok, dah pantes. Ini joget TikTok atau pantes. Jadi ngadan goreng tas terus gitunya. Nah, iwati rahimakumullah, maka oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Baqarah cenanya sampai diibaratkan ayawadu ahadukum antakuna lahu jannatum min nahili wa a'nab lahum fiha min kulli samarat. Naon cenah anjeun teh hayang boga kebon, eta tangkalna loba,
Terus tehnya tiba-tiba fihi isorun fahtarokot aya angin nepikeun ka kabakaran eta tangkal teh, padahal lahu dzurriyyatun du'afa masih punya keturunan yang masih lemah. Tah geus kitu mah rek ngandalkeun naon deui. Jadi lamun misalnya urang teh ini kan bagian yang paling tidak suka dibicarakan, membicarakan masa tua. Ya, tong wakama anu nanti anu anom nu sepuh nage tos aralimeun nu bicarakeun. Matak lamun ngobrol nate jarang jeung anu barudak ngora. Ngobrol nate jeung anu karolot deui, ngobrol ke naon? Ulah. Ngobrolkeun baheula urang keur ngora, sok geura. Nya, bener teu? Nya, karena memang tidak ada yang tersisa dari manusia itu ketika masa tua kecuali hanya kenangan. Baheula emak teh kembang desa. Kembang bohong. Mata keningan ali banyak yang nonte tidak menerima atau sepuh oge hoyong acuk ieu, hoyong acuk Cinderella mah pokon teu nyadar kana diri, belum menerima. Terus misalna teh mapah tos teu gancang siga baheula ku anakna teh mama enggak atuh cenanya. Ditungtun emung cicing mau ngorakeneh. Nah gitu. Tak eta teh Bu wa rahmakumullah itu paling tidak suka diingat-ingat dibicarakan. Maka ngobrolkeun oge jeung anu saumur we, jeung anu diomongkeun teh baheula keur ngora. Nah, itu seolah-olah mengibaratkan Allah teh urang teh rek nyiapkeun keur naon? Tong kade nyiapkeun sesuatu anu justru bakal mengalami kehancuran. Ya, anu moal kapake ku urang. Kan kebanyakan manusia itu ketika masa tua itu adalah ditakutkan itu sieun eueuh nu ngabiayaan, nya. Sieun eueuh anu ngabalanjaan. Maka dia itu ketika muda berusaha setekar pola yang jadi PNS amengke aya pensiunan. Geus meunang pensiunanana dika asabrikeun nya, digolangkeun. Kitu deui anu teu jadi PNS, anak-anakna atawa usahana eta teh karena ketakutan nanti di hari tua tidak ada yang membiayai, dan kebanyakan bergantung kepada anak teh. Hayang mah engke urang ke sekolah teh anak anu ngabiayaan, dan ternyata banyak yang menemukan kekecewaan itu dari anak-anak mereka sendiri. Mohon. Nah oleh karena itu watimah rahimakumullah, Allah subhanahu wa ta'ala dipepelingan kade masa tua itu adalah sesuatu yang sesuatu yang harus diwaspadai. Nah kemudian yang harus diwaspadai itu dan dihadapi mau tidak mau oleh manusia ketika mendekati masa tuanya adalah berbagai masalah fisik dan psikis. Satu dari fisik, kulitnya itu adalah faktor penting yang menentukan penampilan seseorang. Kulit, ibu geulis teh tinu naon? Kulit. Nah kulit, manya geulis tinu leungeun. Nah, tina kulit, faktor kulit. Nah, begitu seseorang menua, kulit kehilangan struktur elastisnya. Geus teu cangker deui cek orang Sunda mah nya. Karena protein struktural yang membentuk kerangka dari lapisan dasar kulit menjadi sensitif dan lemah. Karena inilah di wajah muncul keriput dan garis. Garis dan keriput. Mimpi buruk bagi banyak orang. Fungsi kelenjar-kelenjar minyak di lapisan atas kulit melambat, mengakibatkan kekeringan yang akut. Perlahan-lahan tubuh terkena pengaruh luar karena permeabilitas kulit meningkat. Akibat proses ini, orang-orang lanjut usia menderita ketidakteraturan tidur yang berat, luka-luka luaran, dan rasa gatal yang disebut rasa gatal usia tua.
Begitu pula kerusakan terjadi pada lapisan dasar kulit. Penggantian jaringan kulit dan mekanisme pertukaran zat gagal berfungsi menyediakan landasan untuk tumbuhnya tumor. Rawan Bu, tersepuh mah. Kekuatan tulang juga sangat penting bagi manusia. Gejala penuaan tidak terbatas pada ini saja. Orang lanjut usia lebih gampang mengalami kehilangan rasa karena sel-sel saraf berhenti memperbaharui diri setelah usia tertentu. Setelah suatu periode hidup di mana manusia menganggap dirinya kuat, cantik, tampan, ganteng, gagah, tiba-tiba dia menyadari sekarang itu dia menjadi kehilangan banyak dari hal yang dulu dibangga-banggakannya. Nah gitu Bu, kudu disadaran teh. Anu rumaos teh acan kitu, mudah-mudahan semangat cing bener heula ibadah teh. Napikeun ka nyeri oge keur duduk tasahud paksakeun supaya biasa. Da atau sepuh mah Bu, komo ku sepuh, ku panyawat kan hese geus teu sampurna deui nu namina ibadah teh. Nah, yeuh kesimpulanana yeuh urang candak. Jadi ku Allah Subhanahu wa taala ti mimiti ti lahir ngagedean tambah kuat, tambah gagah, terus turun deui jadi ngolotan, keriput, beruban, bungkuk. Nah, kemudian sampai meninggal dunia teh ku Allah teh keur diingetan bahwa manusia itu tinggal di bumi ini adalah bukan tempat tinggal yang abadi. Ini hanya persinggahan semata. Buktina naon nya awak una oge ngolotan kembali kepada asal pokok ketika menjadi lemah. Tak kudu disadari bahwa manusia itu hidup di dunia itu adalah tempat persinggahan. Lamun singgah taralila sanajan sok biasana ngeunaheun nya taralila. Suka dua lamun singgah mah buru-buru candak naon anu diperiyogikeun keur urang sadayana engke bakal di. Lamun misalna urang katotonggoykeun di tempat persinggahan kate bisi katinggaleun nya, bisi katinggaleun jalan-jalan. Bu, rest area heula, ternyata rest area na teh yu naon teh ngeureunahun, aya nu selfie, aya nu salapi. Yang gitulah pokoknya namanya. Nah, tapi kan kasih bejaan Bu kade waktosna sajam. Lamun tos sajam enggak wih lamun teu wayahna dikantunkeun. Ternyata Bu senangan sadarnya Bu. Sok enggak candak naon nu diperiyogikeun. Bakal cai heueuteun tuangeun mereka jamban ka jamban heula kitu nya merek nyandak heula. Ieu ngadon ribu selfie. Pas 5 menit deui Bu, 5 menit deui beusna bade angkat riweuh cai can aya, dahareun can aya, bari hayang ngompol. Pokona mah akibatna teh Bu nya kabeur tah anu kitu ge nu katotonggoykeun ku dunya ge kitu. Nalika geus waktuna geus samporet riweuh ibadah geus hese kuya naon itu. Teu jelas. Yurek tegak ngangkat panangan geus Allahu Akbar. Dari atuh tegak-tegak teuing tahu geus samporet waktu mah nya eta orang-orang yang sudah tertipu ku dunia. Mudah-mudahan sawi sanes kitu Allah maha hanya akhirnya ka urang sadaya sok waktos anu ayeuna urang can apa sabaraha deui urang gunakeun supados manfaat. Mudah-mudahan orang jadi husnul khotimah, khotimahnya seperti itu. Sakitu piramah nu tiasa piatur pilih aya ditaroskeun sarta acan dipungkas. Kami muama abi moal nanya deui. Saya terpilihnya aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.